Teh malam minggu teh urang teh wajib ngajaga lingkungannya. Ya enggak apa aja tuh Budak wajib. ayeuna teh kan. Tunggal minggu hungkul. Budak ayeuna mah. Benar, tapi leuwih hade mah malam minggu mah lain ngarona. Wah, cing tong jelas teuing atuh lah. Wah. Jahe Jahe, gitu. jahe, jahe. Cing, ya seberiji Oh, dieu. tuh. Ya Itu mah jahe mah. Beuki atuh beuki tuh cek cing ngeunah ge. Lain mah sok ngabibitan ieu. Astagfirullahaladzim, kebalik Eta goblok sia. Kurang ajar. Nah, eta bieu motor goblok teh. Kebalik. Saha eta teu boga etika pisan eta. Orang mana? Orang mana teu boga etika teh. Ieu teh nyaho kolot tungkul. Lain eta bieu teh orang mana tuh? Aing datangan deui ka itu. Lah tuh. Dah mana? Tuh. Jadi awas euy. Tangan tuh deui. Naon balik deui saha? Saha? Anu dia, anu dia aing, masieun aing mah dek budak saha, budak. Heeh, lain maksud. Balik deui. Naon? Eh, oh, bukan begitu. Bukan begitu, Dek. Teh, tadi teh keur Maaf, Dek. Maaf, Dek. Begini. Maaf. Maksudnya begini, Dek. Begini deh maksudnya. Ini komplek, Dek. Punten keur kompleknya. Jadi kita kan harus jaga keamanan. Mohon, mohon, mohon. Aduh. Ya kalau mau lewat ya. Iya gitu deh, da. Kami mah baik-baik aja kalau mau lewat lewat. Itu tuh Mang Ujang yang suka ini mah aduh. Ya, sok deh lewat aja kalau mau pulang pulang aja. Mangga mangga. Heeh. Hati-hati aja di jalannya, Dek. Heeh, nggak apa-apa kami mah. Sok aja. Aing ngadon cicing wae. Heeh. Tingali atuh saha? Iya aing. Sia mangerakeun wae Iya. aing buru dorong. Ayo aing geus serem-serem. Bantu, Dek. Bantu. Enggak.